بسم الله الرحمن الرحيم. Pinggir tiang kan. Oh, sinyal benar. Sinyal ya, itu nato soalnya tuh. Bisa ya. Single. Dan di mana?
Nu di jero ganti ke ente ieu maksudna. Teu kuat kadang kadang geuweuh. Entri di sinyal eta sinyal. What's that?
pulang kacau kacau kacau. Sinyalnya ke arus. Ini pakai HP sorangan. Nah, ini. Lanjut. Aluna bae
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kasarana Al Ustaz anu parantos ngadongkeun kalam Ilahi. Nikmat saraosna kantenna upami ngarti sanamanana mugi ageng barokahna. Khususna ka anjeunna anu maoskeunna umumna ka urang sadaya anu ngupin kana amin. Hadirin jamaah wali nabi rahimakumullah, dilanjut kana acara selanjutnya nyaeta Ya, teman-teman.